manana walau alam bimurodi wakolu jeung nyararita ye Yahudi lima kana perkara wa adau menjanjikeun kata Yahudi kabesana ngancam kata Yahudi kabesana nabi kang nabi anaro kalam neraka lang tamasana moakeuna ka abdi naon anaruseun neraka ila ayamam maduda kecuali hari-hari anu ditangtukeun saya kelihatan seletik arba'ina yauman sana paling oge 40 poe mudata ibadati abaihim nyaeta salila ibadana karuhun-karuhuna al-ijra kana patung suma tajulu terus leungit deui we neraka. Gua jawab anjeun Muhammad laung kata Yahudi ya Muhammad wa Muhammad ittakhadtum ngabuang hamzah sana aat takhadtum nah ngajadikeun maraneh kabeh ku dipace hamzah teu wasli istighnaan hamzah istifham indal di Gusti Allah dan perjanjian misakon perjanjian minuti Gusti Allah bidalika yen kana neraka nganukur aya mamaduda pala yuri pamanyulayaan salah Gusti Allah ada kana janji nabihi lah padahal makan itu am takuluna balita nyararita marane kabeh Allah Gusti Allah malah ta'lamun kana perkara anu teu nyaho marane kabeh bala sumuhun maka kena kamarane kabeh jeung langgeng dina neraka man sing saja maka sabana migawe sayatan kana kagorengan tegasna masyirkan kana kemusyrikan wa hatat jeung ngalbur bi ku yasirkan hotnon hotiatuhu kasalahanana ta sejabat dibacana bisa bi ifrad hotiatuhu bisa jamak foto yahu paulaika mangkareta jama-jama asabunar maka jadi penduduk neraka kumari jama-jama kabeh tiar dina neraka eta khalidun langgeng waladina amanu jeung ari jama-jama amanu ngarimankeun mah wa amilu sholihat jeung jama-jama nu amal saleh ulaika ashabul jannah tari jama-jama nu bieu mah eta anu jadi penduduk surga umari jama-jama pia di surga eta khalidun langgeng masih surat Al-Baqarah surat pertama diturunkeun di Madinah atanapi surat ke-87 dina tartib nuzul. Kondisi Rasulullah di Madinah teh diakui kepemimpinan ku berbagai agama termasuk Yahudi, Nasrani, Majusi nu aya di dinya serta menyerahkan kepemimpinan pusatnya ke Rasulullah sehingga ketika ada permasalahan sosial teh maka puncak keputusan aya di Rasul dan bentuknya adalah negara perjanjian karena ada perjanjian Madinah yang mana setiap agama bisa melaksanakan agamanya masing-masing, tapi pemutus akhir adalah Rasulullah. Itu kondisinya. Sebab Rasul ditakdirkan ku Allah kudu
menyelesaikan problem-problem sosial, permasalahan-permasalahan sosial. Mata rukun Islam aya 5 salah sawios berhubungan jeung sosial teh zakat fitrah sareng ibadah haji. Itu melibatkan berbagai pihak. Tapi beberapa waktu kemudian Yahudi tersebut banyak yang melanggar perjanjian dengan berbagai hujah. Rupa-rupa hujah anu parantos dibahas jeung dominan dari agama yang lainnya. Karena memang secara politis kabilah-kabilah Yahudi mendominasi di wilayah Madinah. Mata nu para saya teh kacaritakeun kabilah-kabilah Yahudi. Tah teh parebut kekawasan atau nanti perebut pengaruh. Begitu ayat 6 sahabat Rasulullah anu anyar Islam di 3 tahun sebelum Rasul hijrah anu dipimpin ku Sa'ad bin Jarrah. Nah, Islam teh menjadi solusi untuk pemersatu. Numawi Rasul disambut teh sanes ukur umat Islam waktu itu. Tapi disambut ku Yahudi, ku Nasrani karena 3 tahun sebelumnya geus dibewarakeun, geus diopinikeun yen nu ngaranna Nabi Muhammad teh bakal mempersatukan antara kabilah-kabilah nu bersengketa. Dipilih ku Allah ditugas kiblat henteu waka ka Mekah tapi ka Baitul Muqaddas heula. Sehingga Yahudi jeung Nasrani menganggap sama. Akhirnya ketika dibuat perjanjian Madinah yang isinya setiap kabilah siap menjaga ketentraman, menjaga keutuhan, stabilitas di wilayah Madinah dari serangan dari dalam dan dari luar, bersatu semuanya. Itu lancar ditandatangani kesedayana. Nah itu. Nah langkah berikutnya baru ditindaklanjuti. Ditindaklanjuti dengan dakwah pelurusan terhadap Yahudi dan Nasrani tentang nabi-nabi yang sebelumnya. Cara pandang kepada Nabi Sulaiman, cara pandang kepada hari kiamat dan sebagainya. Nah ini aya opini di Yahudi teh keur miningan jelema-jelema nu daroraka teh ngarorong kieu cenah paling ge kana neraka ge urang mah dangan sakeudeung moalilah gitu. Ketika Rasulullah ngancam dan kemudian ancamannya tersebut masuk terhadap warga-warga Yahudi dan Nasrani dan tidak bisa berhujah lagi, maka hujah berikutnya adalah dina kana neraka oge da cenah ayyamam ma'dudat lan tamassanan naru illa ayyamam ma'dudat. Moal asup kana neraka cenah urang mah paling obengan sakeudeung hari-hari nu ditangtukeun. Tegas nama cenah harina teh bahkan anu ngajelaskeun pasti nyaeta 40 hari nalikana karuhuna baheula nyembah kana patung. Iraha nyaeta ketika Nabi Musa berangkat memohon kitab Allah anu engke turun Taurat. Sebelum eta umat Bani Israel dengan 10 suku. Nah, beres Firaun, Nabi Musa nyuwunkeun deui nah di pasihan Taurat. Di Gunung Sinai puasa 40 hari.
Kemudian dipasihan Taurat ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, selama ditinggalkan ku Nabi Musa aya provokator ngaranna Musa Samiri. Eta si Samiri teh ngabelotkeun umat-umat Nabi Musa nyembah sapi. Jadi dakwah nanti sekitar 40 hari. Artinya bisa dibayangkan pengaruh propaganda, kepiawaian, cara mengajak gitu nya. Bayangkan Nabi Musa masa umur Nabi Bani Israil teh si Samiri mah 40 poe bisa ngabelotkeun tina nyembah Allah kana nyembah sapi. Berarti lain jelema jore-jore eta jelema. Artinya kadang musuh Islam teh lain jelema bodoh. Jelema nu paham kana alur sabab si Samiri geus ngingilu ti baheula keneh. Geus ngingilu ti zaman Firaun keneh, ngilu meuntas. Bahkan bulungan tapak-tapak kudana malaikat di kantongan tadi asupkeun kana sapi jadi we disada. Laku kuar dina ayatna disangka we nya atuh sararea teh lain saeutik eta puluhan ribu nu bisa dibelotkeun ku si Samiri tina jelema nu akidahna tauhid dibelotkeun kana nyembah sapi. Padahal hanya 40 kali 40 hari teu dibina ku Nabi Musa. Entah pantas Rasulullah mah talabu ini paridotun utlubu imam minal mahdi ilalah terus siar ilmu. Tah contohna 40 hari we teu papanggih jeung Nabi Musa. Belok kan akidah. Pelantaran daya pembinaan. Ya. Hari pembinaan yang khususnya angke keur santri keur di lembur. Jadi ulah guna kurun tapi guna waktu. Jadi urang boga waktu. Kajian aya sapotong jelema huruf we kan bae. Nya. Jadi guna waktu gitu. Target utamanya adalah sampai seluruh risalah Rasul. Ada kudu kabehanana Rasul pilihan. Soal tugas dan tanggung jawab. Tah selama 40 hari eta cenah kana neraka teh. Tah itu adalah salah satu ayat anu dipiringan ku para tokoh-tokoh Yahudi. Jadi manusia dibikin enjoy dina dosana. Manusia dibikin babari dina hirupna. Seolah-olah ka surga teh babari, ka neraka teh seolah-olah ka surga teh gampang, kemudian dina kana neraka oge mah petililah. Dan itu tipuan setan nu pernah dihembuskan kepada Yahudi dan tokoh-tokohna. Dan itu didakwakeun puluhan tahun, ribuan tahun. Padahal Taurat Injil Al-Qur'an ge sami. Begitu kana neraka mah khalidina finna langgeng dina neraka. Jelema musyrik di zaman Nabi Adam oge. Nah, yeuna dibebejokeun sapertos kitu. Maksudna naon si iblis? Nu tadi sebatas enjoy dina kemusyrikan. Lamun kana Nasrani kan bae rek dosa kumaha gedang ge ditebus ku Yesus. Yesus sudah nebus dosa urang, kan gitu. Ya. Tah umat Nabi Muhammad bae rek kumaha gedang ge disapaatan cenah ku Nabi. Kan gitu teh. Jadi iblis itu akan melakukan metode yang sama ketika yang lalu sukses. Hanya cara berbeda. Itu tak hati-hati. Hiji-hijina deui godaeun teh ti iblis teh agama Islam jeung Quran. Pan Taurat jeung Injil jeung kitab-kitab sebelumnya aya nu geus teu aya oge aya geus robah.
Tidakna saya angga jeung sejawa. Artinya hiji-hiji godaeun iblis teh Quran jeung umat Islam. Bagaimana dia dibuat enjoy? Seolah-olah ngomong la ilaha illallah ge asup ka surga, kajian teu salat, kajian teu puasa. Nah itu contoh-contoh dina pangaruh agama Islam. Lain berarti keterangan tadi salah. Tapi sing bisa ngabedakeun mana otoritas Allah, mana tugas hirup manusia. Tugas hidup manusia makan geus jelas aturanana dina Al-Qur'an A, B, C, D, E, F, G, I, J dan seterusnya. Nu ngaran otoritas Allah mah baroraah jelema mukmin gitu. Jelema kafir oge rek diasupkeun ka surga, jelema mukmin rek dikanarakakeun itu hak otoritas Allah. Tapi teu bisa diukur ku jelema. Da urang mah sebagai manusia tugas manusia mah nuturkeun parentah. Ngan Allah mah nyulayan kana janjina. Ketika jelema nuturkeun tahapan parentah ti Allah, dina batas minima insyaallah asup ka surga, dasar Allah asup ka surga. Nu saya ngalawan nyulayan kana janjina. Tah paham Yahudi eta ku Rasul dikeborang ditaroskeun. Itahotum indalohi dan bejakeun ku anjeun Muhammad kata Yahudi Nasrani nu nganggap yen kana narakangan sakedeung teh. Nah emang baheula fungsi janji gitu jeung Allah. Yen kana neraka bakal sakedeung. Heuh teu bisa ngajawab udah terus masa janji panjang Allah. Jeung sekali deui potoret Injil Zabur. Ieu ge sadayana kitab oge bakal sami jeung Allah. Menina Al-Qur'an innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah mengampura dosa musyrik. Sementara Yahudi nganggap Nabi Uzair anak Allah, Nasrani nganggap Nabi Isa anak Allah. Itu kan kemusyrikan. Tah saur Allah tanyakan ku anjeun nanya fungsi janji jeung Allah yang umat Yahudi mah kana narakana sakedeung. Nah, jadi teu bisa ngalas kitu. Satu-satu nu bisa ngajadikeun keyakinan urang adalah nuturkeun parentah gitu. Eta standar umumna manusia. Masalah otoritas Allah mah seueur dina kitab aya jelema ku malaikat mah geus dibalangkeun kana surga. Ya kana neraka. Malaikat kahiji geus dibalangkeun stop. Malaikat kedua nepikeun ka dipapai 18 panto neraka teh sadayana dek ngabalangkeun ka eta jelema teh geus guguk. Bugikeun ka panungtung ya Allah ieu teh mah sadayana geus sepakat itu malaikat ka nerakakeun. Cek Allah. Kela kuring boga kartu ya. Bubrageun kartu batokoh disebut nanti dina hadis. Batokoh teh kartu leutik. Lamun dina kitab mah aya komennya. Komen. Lamun dina Excel yang program komputer komen aya lembaran saeutik. Tawa lamun dina maktabah samilah lamun hayang nyaho kitab ieu karangan saha prit ta eta teh batokoh disebut. Batokoh kartu leutik. Naon asina kartu leutik teh? Si eta jelema kungsi ngilu takbir babarengan. Sakalina eta. Oh, lamun eta dek diamalkeun apakah cukup ku ngilu takbir sekali? Geus sakitu nama ngacurut deui. Teu bisa kitu aya ancaman-ancaman saja. Ta eta teh hadis-hadis sapertos kitu teh keur nyaritakeun otoritas Allah kepada makhlukna. Nu siapapun tidak bisa intervensi termasuk malaikat. Jadi eta jalma teh keur maca takbir harita sakakalina ngilu takbir kemudian Allah keur ridhoeun maca takbir ka eta jelema. Hiji-hijina we eta jelema. Nah itu contohnya dan banyak hadis yang seperti itu, tapi keseluruhannya nyaritakeun oh karena Allah
kawasan. Kayak gitu. Tah mawi numpang salamet nama niringan karena standar hukum. Sabab iblis bakal ngagoda seperti ngagodana ka Yahudi. Supaya cenajang sing warar kaya nama mumpung ora kene maksiat. Keuneng ke tobat mah geus kolot eta teh godaan iblis ya teh. Can pogo nepi ka kolot pan umur teh. Dina nepina ge umur ka itu penting tantangan leuwih riweuh. Ayeuna masih kena bisa damai, sholat taraweh nyantai, sholat sunat, ngaji nyantai. Kok mau aya corona maupun atau orang teh, lebih getol ngaji teh pan di dieu teh nya. Pan balik teu meunang pan lockdown atuh. Teu meunang mudik pan cenah ayeuna mah. Tak caricing teu marudik anu di dieu we di kobong nya. Tong kaceuri ka geus caceuri ka namanya. Bagian dua poe puasa teh. Nah, jadi pengaruh-pengaruh setan anu datang ka urang teh cerita-cerita anu datang ka Yahudi teh dalam bentuk jeung model anu sejen bakal datang ka umat Islam. Artinya kita harus menyadarinya gitu. Contoh nu dieu tah. Ah, tentang orang kene gawe di sekolah sabat ae cenah dek tobat mah. Gitu. Ya. Kumaha lamun situasinya tidak memungkinkan ketika sekolah teh najan aya waktu ge ibarat teh urang di pasian umur. Sementara orang keur mejuna sae dia bisa ibadah maksimal gitu. Bisa bergerak malah mungkin bisa hese hojah gitu kan. Nah itu lamunnya mah Allah berjanji ke anjeun Yahudi pala Yahudi kalau ada leras Allah manulayan karena janji. Lamun memang ada anjeun Yahudi memang fungsi aya perjanjian yang kana neraka teh bakal sakitu. Saur Allah la henteu bal takuluna alallahi mala ta'lamu. Balika anjeun teh ngomong kana perkara anu anjeun teu nyaho. Disubangsakeun ka Allah padahal anjeun teu nyaho. Dan satu-satunya pengetahuan tentang alam gaib adalah kitab. Letak naon margina di awal surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Panggeulana disebut kalau ka Nabi Muhammad teh rujukan Alkitab konun langkah. Jadi ngabangun jelema mah ngabangun komunitas nu banyak harus ada kesepakatan ditinjakan. Contoh leutik urang nyeun organisasi ormas contohna organisasi santriah kreatif gitunya tingkat nasional tapi lain tingkat RT. Tah seluruh santriah ibaratna diikat. Tah lamun hayang maju jeung hayang bener jeung hayang tertib maka kudu nyieun anggaran dasar jeung anggaran rumah tangga. Keur ditincakan sararea. Cara milih pemimpin, cara sidang dan dinya teh jerona. Ngaran, slogan, lambang dan seterusnya. Karena dek ngalibatkan orang banyak. Tahwal bah menuju ke akhirat masih ingat. Dek usaha di jeuna di ART na. Sabab teu aya jelema nu nganjang ka akhirat. Beda jeung nyeun ormas mah apa yang kita serap, apa yang kita dengar, apa yang kita rasakan sehingga bisa dituangkan dalam sebuah tulisan berdasarkan pengalaman, berdasarkan teori-teori ilmu, kepemimpinan, leadership, keorganisasian dan sebagainya. Tapi kade menuju ke akhirat mah saya pernah pengalaman di situ. Jatiasa dituangkeun di dinya pasal sekian pengalaman kuring bisa diasupkeun ke neraka. Bisa.
pengalaman kuring ya bahasa kita kok di alam kubur teu bisa. Satu-satunya yang bisa mere petunjuk hanyalah Allah melalui Rasulnya. Mata bere 104 kitab dan terakhir adalah Al-Qur'an. Tak kalau saya nanya, "Pabi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun?" Jika tidak obrolan mana nih gitu diimankeun teh. Gitu. Kira aku Quran aya kebelana. Nah gitu nya sesepan Allah. Sebab otak manusia terbatas jeung tadi teu pernah ngalaman ke alam akhirat, makana dipanggilkeun cara hirup teh kumaha. Ada beberapa nu teu ngartos dijelaskeun ku Rasulullah. Gitu nya dijelaskeun ku Rasulullah. Ada beberapa kan nu teu ngartos, para ulama berijtihad. Dan ijtihad tidak boleh bertentangan jeung Quran jeung Sunnah. Nu aya dina Quran jeung Sunnah mah cokot. Tah nu teu ayana ijtihad. Contoh ijtihad teh kumaha hukumna keong emas? Ada mah aya kan dina Quran mah keong emas. Yang dina hadis komo di Arab mah. Nya. Otomatis itu butuh ijtihadi. Sana prosedurna sasakalana eta keong emas dan sebagainya ya, dengan standar-standar hukum aya. Tah bubrag we teh haram atawa bubrag we halal atawa bubrag we makruh. Eta mikat kasadayana. Jadi teu bisa halal haram, teu bisa halal cek si anu. Cek si haram cek si anu wah lamun halal jeung haram cek si anu jeung cek si anu wah bisa paribut jelema tuh. Ya. Sebab eta berhubungan jeung hukum nu sifatna jama'i. Tah kalakuan Yahudi naon nyebutkeun ka Allah kana sesuatu nu teu nyaho. Jempe deui banyak Yahudi teh dikitukeun teh. Keras ku Rasulullah dipiwara ku Allah yang melalui Rasul. Yahudi jeung Nasrani pun dibere dua pilihan. Bala man kasaba sayyatan wa ahatat bi atuhu paulaika sabuna hum biha khalidun. Sumuhun anjeun bakal kenakan neraka bari langgeng jama-jama anu migawe khotiatan sayyatan di dieu teh nyaeta syirkan kamusyrikan. Kamu serikan mah ahatot bihi ya bakal ngalebur bakal membuat eta si jelema lamokot ku dosa saumur-umur najan dohirna amal soleh. Siga Yahudi siga Abu Lahab, Abu Jahal bukan berarti tidak ada amal baiknya. Ada nyuguhan anu jarah ka tanah suci saha ada eta teh kelompok dibagi tugas ku Abu Lahab tukang iswahan qabilah anu tukang an Ka'bah nan teh ngayenan Ka'bah iswahan Ka'bah tukang nyuguhan nu haraji jeung anu alumroh tah qabilah anu dibagi tugas teh dan itu untuk mentahan itu modal sendiri dari kabilah tersebut saking takdim jeung ngagungkeunana kana Ka'bah itu tak taraja surat Ila fi Quraisy nilafihim rihla tasitay wasri paya budu robba hada bait. Jadi anjeun mengabdi teh lain kana simbol Ka'bahna tah kanu ngabogaan ieu Ka'bah nya tah. Orang musyrikin jadi kesakralan teh kana bentuk jeung wujud Ka'bahna. Apakah memberi kepada tamu-tamu dari luar negeri ke sana digratiskeun makan minumna apakah sesuatu yang buruk? Itu baik. Nah, itu amal saya. Tapi kulantaran Abu Lahab jeung Abu Jahal cicing dina kemusyrikan nya
sadayana amanah jadi teu aya betul bernilai gitu ya. Teu bernilai. Sami misalnya oge model ribuan ayeuna kan agama. Simkuring ningali ekspedisi biru menang naon katanya mentepat mah transmedia. Jadi 2 orang berangkat karena motor di Jakarta nepikeun ka seluruh Indonesia. Nepungan desa-desa atau nanti komunitas-komunitas anu terisolir. Setahun dah ini setahunnya tadi Flores salah satu bebenangan tadi Flores aya disebutkan kerajaan Boti mandiri kubu rajana dan sebagainya. Dalam ditapakuran pagaweanana itu seharusnya pegawaian itu dilakukan ku umat Islam. Tapi mana-mana ada teboga agamana kepercayaan. Naon sababna ditapakuran dari sisi kemandirian. Nepikeun karajaanna ditanya, nah kenapa teu diterima bantuan di pemerintah kayak listrik dan sebagainya. Yang namanya bantuan jangan dari siapapun, apalagi dari pemerintah, itu akan membuat kami malas. Ada kan jawabannya? Akan membuat kami malas sehingga kami terus akan menanti. Nanti menunggu bantuan nih, nanti menunggu bantuan. Atau akan ketergantungan dari orang lain. Bayar di bantuan ke si anu. Bayar di bantuan ke si anu. Aya 10 si anu disebut teh seorang-orang acan pada namanya. Akhirnya si anu tersebut tapi terboga amal soleh. Nah itu ketergantungan. Terus kemandirian dina sandang. Tim ai sandang mah nya ada di seueur lah, semetos di Sukabumi desa Ciptagelar di Baduy. Tapi emang kenapa anak ieu karena pakaian. Baduy jeung Ciptagelar pakaian masih kena di luar. Tadi Boti mah timiti nyeun kapas, nanam kapas. Kemudian nyeun benang meminta menjadi kain, kemudian melinuna ku sorangan. Mengaran minyak masih kena minyak kelapa. Kira-kira lamun urang suatu saat ada sesuatu kemudian ada pemboikotan sanggup teu siga kitu gitu. Pertanyaan gitu nya. Kabayang eta dengan minyak gorengnya. Di Moli teu aya, di Oni teu aya. Nyeun teu bisa kan disangrai we siga nama nya jeung dibubuy. Subhanallah. Kabayang lamun teu aya gas. Kok iya jelema geus tergantungan kana gas, poho deui eta mirun seuneu. Minyak tanah teu aya. Nah, seorang mukmin jeung seorang muslim seharusnya survival. Ya, survival. Bisa tahan dalam berbagai situasi. Da sigana di zaman hareup disebutkeun dajjal mawa surga jeung mawa neraka teh atasna mawa makanan jeung mawa siksa teh sigana kondisina siga kitu. Lamun ditingali tina perkembangan ayeuna nya, perkembangan ayeuna jelema geus aroboan kan jajan pan kana GoFood gitu nya dikirimkeun ku gosen gitu jeung Gojek gitu nya dan teh bahe goblok gitu nya lagi nya angre goblok beujeuna bahe na teh innalillahi kudu mah aya musibah mah teh nya goblok gitu. Lamun diiri-iri terus ya hok batur teh contohna teh kabeh teh di stop. Oh, sistemna dan sebagainya sementara manehna geus nyiapkeun ketahanan pangan terus dibibita nu hayang dahar ye ka dieu gitu nya. Daripada lapar meureun siap saya mangeran ka anyun marilu gitu nya. Sigana gitu lamun ditingali tina perjalanan masa yang
akan datang, bagaimana jelema digiring jelema kana kaogoanan gitu nya. Sehingga cek dina hadis mending keneh tong keluar dari teu aya siapapun dek jelema nu beto ibadah nu hebat ngomongna nu sae eta namun papanggih jeung dajah mah pasti we kabita cek ku dajah gitu kan cek Rasulullah katanya. Kecuali orang yang membiasakan makanannya dengan zikir. Gitu. Nah itu. Nah, naudzubillahi min dzalik, ya mudah-mudahan orang mah meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Artinya daripada ngalaman fitnah itu mending keneh ponok umurnya daripada orang terkuat muke barinya nak husnul khotimah. Naon di ponok umur ge goreng amalnya gitu. Nah itu. Nah artinya kemusyrikan anu matak ngaruksakan amal. Sekali deui Abu Lahab gue baheula bukan berarti tidak ada amal baiknya. Tapi dia karena ada bingkai kemusyrikan qalidina finna. Tapi kumaha lamun jalma Yahudi jeung Nasrani nu saleh. Sawar Allah walahina amanu wa amilus sholihat ulaika sabojana hum fiha khalidun. Sok sanajan agamana tadina Yahudi, agamana tadina Nasrani, atau bahkan teboga agama, kemudian iman ke Allah, kemudian amal soleh, atau ketika mana anak di zaman Nabi Musa, ketika di zaman Nabi Isa, kemudian iman, benar-benar tauhid sesuai siga Nabi Isa, benar-benar tauhid siga Nabi Musa, dan mengamalkan non aya dina Taurat, jeung ngamalkan non aya dina Injil. Sarua wakalang kana surga eta oge. Atawa zaman Nabi Muhammad ngancan nepi dakwah kadinya. Terus agamana masih kene ngilu agama kanu baheula. Dek milah mana we eta mah dek milah Ibrahim, tapi asli milah Ibrahim mah atanapi zaman Nabi kana agama Yahudi ngamalkeun Taurat tapi asli Tauratna can sampai ta dakwah Rasul. Kadinya sami eta oge. Jadi payun ayat nan khusus. Tama ditataan Yahudi, Nasrani, Sobiin anu iman ka Allah jeung ka Rasul mah tetap bakal mendapatkan pengampuran Allah Subhanahu wa taala. Contoh anu atos nu puguh seperti Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam adalah tokoh utamana Yahudi. Setelah dia masuk Islam, anjeunna nyarios ka Nabi Muhammad bahwa saya mengenal engkau Muhammad lebih daripada anak saya. Nah, cenah nyarios gitu. Sifat-sifat anjeun mah, karakter-karakter anjeun mah geus dibaca ti saprak kuring dewasa, ti saprak kuring membacari Taurat, sapanari boga anak mah cenah kadienakeun, kitu nya. Hartosna lebih dulu mengenal Nabi Muhammad karena memang aya dina Taurat jeung perjanjian lama jeung perjanjian baru Taurat jeung Injil daripada jeung putra anak sorangan. Tas Abdullah bin Salam nyarios kitu. Tah itu contoh tokoh Yahudi anu iman. Jadi lamun bener-bener iman kana Taurat jeung iman kana Injil pasti bakal ngiluan kana agama Islam. Karena ada amanat-amanat nu aya dina kitab tersebut. Nah, kenapa kemudian di Yahudi di dia benteu nya aya tahapan lah, aya tahapan imana teu ujug-ujug sadayana gitu nya padamelan dakwah Rasulullah panjang para sahabat. Jadi untuk bring sadayana gitu aya sabab-sabab, bahkan aya sababna kulantaran ditalukeun ningali perilaku Rasul. Contohna Bani Mustalik teh pimpinanna Huyai bin Akhtab. Jadi termasuk golongan mena. Pokoknya mah lamun hari tah hayang awewe geulis tah teangan Bani Mustalik gitu. Pasti dirinya dijamin turunan malalan Sri Tunggul. Baheula teh dikersakeun ku Rasulullah tah. Tahu kita Bani salah satu kelompok Yahudi. Ternyata ku Rasulullah diperdekakeun seluruh tawanan perangna. Ibu-ibu jeung gadis-gadis nanti diperdekakeun ku sadayana ku Rasul jeung ku para sahabat. Dan ini membuat salut Huyai bin Akhtab. Lantaran selama perang antara Yahudi atau bahkan jeung luar negeri
jeung siapapun belum ada yang memuliakan musuhna cek bahasa mana. Jadi biasa nama lamun eleh perang teh ja'ala a'izzaha adillah. Sok dijadikeun nu menak-menak nanti jadi terhina. Sementara itu Huyai bin Akhtab kemudian budak-budak Nabi Sajaban diperdekakan ke Rasulullah sehingga statusnya sama. Tidak ada penghambaan, tidak ada hamba sahaya. Cek Huyai kakara kuring ditalukeun perang kita dimuliakeun kieu. Nah, akhirnya ngumumkeun, "Wahai seluruh bani mun ngaku keneh ka saya sebagai ketua." Ketua Bani Mustalik, ayo orang tuturkeun nu ngaran Nabi Muhammad. Semuanya masuk Islam ka Bani Mustalik dengan akhlak Rasul seperti tadi. Nah, itu contohnya sabani berlebat. Nutul satu juna keluar ngagrup deui jeung mobilan sajen. Jadi dugikeun ka kaping ka tahun 7 mah. Tahun 7 matras gitu. Sakubilah berontak serang ku Rasulullah, sakubilah berontak serang gitu. Tah nyerang eta teh kade lain pemaksaan agama, tapi pelanggaran perjanjian. Jadi mukmin muslim dinaha sapertos kitu kudu sing tiasa uswah ka Rasulullah. Selama perjanjian berjalan, maka jangan dilanggar. Itu adalah akhlak Rasulullah. Sok sanajan jeung kafir gitu. Sanajan jeung kafir. Tetapi ketika perjanjian dikhianati, maka wajib melawannya, dan itu sunnah Rasul. Wajib meluruskannya dan tidak ada dendam apapun. Tidak ada dendam apapun, hanya semata-mata melaksanakan tugas Allah. Jadi tidak ada walau mau dakwah lisan, mau dakwah bilha atau mau dakwah dengan senjata di dalam Islam itu tidak ada muatan pribadi atau dendam. Sayyidina Ali ya, dek ngadek musuhna, isi musuhna teh nyiduhan gitu nya. Diren heula Sayyidina Ali mah. Atur sahabat nu gigireun teh naroskeun. Nah, beuteureuh sana. Ya Ali nyiduhan mana si ituna. Cek babaturan teh, mau cenah nyiduhan yang hak sekalian. Cenah justru lamun nyiduhan, bisi ngadek saya. Teh kusabab si itu nyiduhan, berarti ieu mah urusanna pribadi lain dititah ku Allah. Gitu. Mata kereun heula saya teh bisi ngadekna karena pada si itu nyiduhan lain karena perintah Allah. Bayangkeun kontrol emosi dina waktu terdesak seperti itu. Ari urang pan menta teh batur teu puasa atau muka warungna langsung dibalenogan dendam karena menang puasa sih itu henteu nah sok dek hukum di mana ya itu nah itu ya jadi pembaliut kan jadi tidak ada dalam hal apapun jadi lamun urang ngarumasakeun eleh aku eleh kan sikap nu eleh dek kumaha teu bisa mengeleh pupus goyang. Jadi mau boga ganjaran dan itu bagian dari godaan setan. Nasibna dibunuh sehingga Nabi Yahya Nabi Zakaria kan gitu kan. Nu penting teh mengpar jeung teh bewot akhirat tetap eksis. Hada kitabi ieu kitab kuring, ieu aturan kuring gitu sehingga Nabi Isa kan Nabi Isa kumaha? Ini Abdullah atania kitab, saya adalah petugas Allah dan ini kitabku. Orokene itu cerita itu tadi harapun Yahudi jeung sebagainya. Tak gitu. Jadi siapapun yang beramal soleh dan beriman dan beramal soleh, iman terus beramal soleh. Dek background Yahudi, dek background Nasrani, latar belakangna ateis atau aliran kepercayaan apapun, iman heula ka Allah. Terus iman terus amal soleh. Ulaika ashabul jannah fiha khalidun. Ta eta jadi penduduk surga dan bakal langgeng dina surga. Ta ieu
ayat jawaban sekali deui ke Yahudi, di mana Yahudi tersebut adalah komunitas terbanyak di Madinah dan waktu itu Rasul dalam kapasitas sebagai pemimpin wilayah Madinah. Ya. Dan ieu karek tahun kahiji sana naon. Di naon sababna surat Al-Baqarah kumplit ti mimiti bab wudu, bab keimanan, bab rukun iman, bab rukun Islam gitu. Terus bab hukum, bab keluarga, bab suami istri, bab munakahat, bab jual beli, sadayana aya. Margi di Madinah Rasul tos mulai ngurus masyarakat anu real. Ari di Mekah mah Rasul diudag-udag we ku Abu Lahab jeung Abu Jahal. Nya. Tah tos mulai ngurus masyarakat. Mata bekal-bekal jeung pedoman-pedoman bagaimana menyelesaikan masalah sosial, masalah masyarakat, melihat objek dakwah, iya disesuaikan. Kulantaran di payunan Yahudi, sabar ayat kapayun terus bagaimana ngaluruskan cara pandang Yahudi atas nama Allah Subhanahu wa taala. Tah berarti tugas orang oge bagaimana ngaluruskan cara pandang bangsa Indonesia dengan Islam, baik itu sebagai ukhuwah insaniyah sesama manusia najan beda agama ya, atau sesama mukmin dan sesama muslim. Masih keneh tentang Yahudi jeung Nasrani dina ayat wa id akhadna mitsaqo bani Israila la ta'buduna illallah wallahu a'lam bissawab. Shadaqallahu